Hikmah nomor ke-7. La yusyakikan naga. Ulah ngajadikan ragu. Temenan ka anjin. Ulah ngajadikan meng-meng ka anjin. Anjin teh ayuhal murid. Pilwa dibina janji Allah. Allah janji mustahil sulaya. Innallaha la yukhliful mi'ad. Allah tiwa adaka anugis ngajanjikan ka anjin. Bihi kana ila disamaula ka pangeran anjin. Pima komin, pima namin dina ngimpi. Aw ala lisanin malakin ata lisan malaikat disebut khawatir meluki. Aw bi ilhamin rohmanin atawa ilham rohmanite disebut khawatir akli namina. Aya jalma ngimpi. Dina impian teh rek boga duit loba. Nah hari udang tina ngimpi teh tulus beungharna ongkoh dibere ngimpi tapi teu bukti. Allah teh janji dina waktu lisan malaikat naon kerentes ate. Aupi ilhamin rohmaniin. Ata lewat ilham bangsa rohmani. Kunaon iete. Naon adamu kuil maun. Tetumiba anu dijanjikan. Wa inta ayana jeng sana jantangku. Naon jamanuhu. Jamana ia maun. Lempeng bahasa nakie. Ulah ngajadikeun mang-mang hape keur urang Allah janji teu bukti itu tah. Ulah. Naon margina? Terkadang dibukakeun kana natijah, teu dibukakeun kana qodiyah. Ana kieu contoh. Dina putuh Mekah, dina tahun ke-7 melangkah ke-8, bakal merdeka Mekah. Ternyata dihadang di tanah Hudaybiyah. Tetulus, merdeka na tahun harita. Ongkoges janji. Nah, dibukakan karena natijah buah, terdibukakan karena kodiah. Aya hikmah dina waktu tahun eta perkara anu alus kana teu diijabah anu kauninga ku Allah balas latifana Allah daripada diijabah sabab hikmahna lamun merdeka tahun kagenep bakal terjadi banjir darah di Mekah kitu hikmahna teh. Ongkoh malaikat geus ngereteg hate, Allah geus janji. Nu disebut khawatirobani. Khawatirobani teh disebut sahlul awal namina. Kereteg hate anu moal salah deui ieu. Hate ngereteg ka Jakarta. Rek papangi jeung dulur. Eta moal bohong deui, pasti papangi. Eta khawatir nu kahiji. Ieu mah moal lepat salamina. Yakin moal salah ieu. Kadua, khawatir malaki. Ari khawatir malaki mah geurentes hate malaikat anu ngacurung semangat megawe pardu jeung sunah. Atawa sakur perkara anu api maslahatkeun. Nu disebut ilham ngaranna. Khawatir malaki teh ilham. Katilu khawatir nafsani. Ieu mah disebut hajis ngaranna.
ilham hadis ayade khawatir syaiton disebut was-was ngaranna allati yuwaswisu fi sudurinnas ta setan anu ngahalubiru kana hate murid teh disebut was-was. Dina nalika hate was-was disebut khawatir syaiton perlu make timbangan sara, make timbangan fikih. Bismillah. Kan was-was. Apa? Makruh ngamakmum kan was-was dina fikih. Apa? Atah-atah. Tah dina nalika was-was perlu make timbangan sareni. Lamun mangih jalma nu was-was tiki wuduna ulah dina keran. Kade. Lamun ajalma nu was-was wuduna ulah dina sana keran. Sina dina sisi balong. Atau apa? Ke tengah-tengah wudu jongkokkeun leungit was-wasna geus. Da setan eta teh nu nempel dina hatena. Setan eta teh nu ulah percaya teuing. Sah, geus kitu lah. Kudu make timbangan sari teh kitu. Apa? Aya dina Fatihah usul. Usul. Peci tilu ge beas. Tagis kitu jongkokkeun leungit ge jeura was-was. Jadi kitu nu mawi janji dibukakeun kana natijah teu dibukakeun kana qodiyah. Wa in kana jin sanajan kabuktian naon jamanu jamana ieu mauud ye tahun ka genep bakal merdeka Mekah ida jaa nasrullah terjadi pada geus dibewarakeun ku Nabi Muhammad na bohong Nabi Muhammad teh sanes teu dibukakeun kana qodiyah nesti. Dibukakeun kana syarat, dibukakeun kana dua. Numaha kitu. Ud'uni astajab ud'uni astajib lakum. So, doaku kami rek diijabah. Dibukakeun kana natijah ari qodiyahna dipincang. Syarat doa jadi aji adap-adapan dina ngadoa teu apal, pan dipincang ta. Pantes moal diijabah. Bi an ulhimta ku yen dipaparinan ilham anjeun annahu kana sana kalakuan jeung tingkah eta yasuru hasil lakaka anjeun tilu waktil fulani naon sabut putuh Mekah merdeka aw yasuru apa hasil til ambina taun bakal datang naon ro'ahun bulan kemakmuran, kemurahan tenaon, subur makmur. Aogoe dalik, atawa salian, yasululah kapil wakti. Geningan hente, dina taun harap, bakal merdeka putuh Mekah. Hente terbukti, melangkah setahun kemudian. Nah, eta tekatinca kodiahne, dibukakan kana natijah, syaratne tekatinca. Li ala yakuna supaya ulah kabuktian. Naon dalika itu mang-mang hate murid. Eta kodhan ngajadikeun kaca cadang. Tiba sirotika dina sir anjeun. Wa imadan jeung ngajadikeun mareumeun.
linuri sarirotika kana nur sir anjin. Nu disebut nur sinte, nur kutsia. Supaya ulah ngarep-ngarep kana aen matlub. Catatan, lamun ngadua ngarep-ngarep kana aen matlub, cacat ubudiah. Seperti nyirian wali ku karoma, eta cacat ubudiah. Lamun atalamun nyirian benerna guru ku kuarikun adat, eta surem paningali hate. Ari guru anjeun teh bisa ngapung teu ka Mekah, lamun bisa ngapung aing rek ngaguru. Tah nyirian guru teh ku kuarik adat, surem paningali hate, cacat ubudiah. Untuk setiap wali itu anak diijabah. Imam Syafi'i kasumpingan ku masyarakat anu teu damang wales. Nyuhunkeun cai ka Imam Syafi'i. Cai doa. Mama abdi teh nyungunkeun pangduakeun pun anak teu damang wales. Imam Syafi'i nyerat dina kertas. Asupkeun kana amplop. Ieu surat bawa ka Imam Ahmad. Imam Ahmad kan murid kahiji Imam Syafi'i. Imam Hambin hamba. Uluk salam eta hiji jalma ka Imam Ahmad, dibukakeun pintu, ieu unjukan serat di mama. Barang dibuka, teusina eta surat, ieu meureun mun bahasa Jang Ahmad meureun kitu. Da ka murid. Mama nginyem acuk nusok dianggo ibadah sadidinden ku anjeun. Nya ari di pentaku guru mah boro-boro baju meureunan jiwa ge dikorbankeun sana. Dibuka eta acuh Imam Ahmad dipastikeun ka eta jalmi masyarakat ya. Begitu sumping ka Imam Syafi'i eta acuh Imam Ahmad diperet dicayan diperet. Peretan eta acuk Imam Ahmad dileut kunu teu damang. Harita jag-jag, harita bisa lumpat. Harita bisa mepa, harita bisa nyeriuk. Kunaon kubarokah, kubarokah baju ahli ma'rifat. Lain doa, baju ilmu. Diancomkeun kana baskom, diperet, diwadahan kana wadah. Mun aya mah aqua atau karena eta dileueut kunu teu damang. Naon hiji nuduhkeun katawaduan Imam Syafi'i, kadua ngadidik. Sabab lamun engke diduaan ku Imam Syafi'i, tuh bisi daratang kadinya. Kadua ngamasurkeun murid. Balas tawadu jadi guru. Diperat acuknya. Jadi landung. Nyobaan. Numawi lamun menta baju kali ma'rifat ulah nuweteh. Urang mah menta baju hayang nuweteh. Nu urut dipake ibadah kali ma'rifat. Jadi barokahnya baju nage. Paman mangka ari sawai jalma. Eta wadu anu ngajanji kamen. Samaulahu pangeran mansayan kanji perkara. Wa inkana jeng sanajan kabuktian.
Naon mo anu zaman tangtuna waktu anjeun taun hareup bakal beunghar upamana. Lam yako, sumalam yako, tuluy teu tumiba. Naon dalikal mauud itu perkara nu dijanjikeun teh? Kan tadi anjeun taun hareup bakal beunghar. Teu bukti. Tah, palayang bagi mangka teu pantes. Naon ayu saki kau ulang ngajadikeun mang-mang, ulang ngajadikeun ragu kaman. Naon dalika itu mauud pisiki wa dirobi. Dina bener janji pangeran men. Ulang ngajadikeun cacat ubudiah, ulang ngajadikeun leungit kapercayaan ka Allah kusabab janji anu dipasih tu bukti. Eta hikmah nanti. Itu pak. Lijawaji ayakuna boa-boa karena weneng boa-boa yen kabuktian nan wuku dalikal maut tumibana itu dijanjikan tahun harus anjen benghar hote benghar tuh etamu ala kondigantungken dicantelken ala asbabin karena pirang sabab ya. Anjen taun hareup beunghar sabab kieu ieu mah ditingca syarat jeung rukunna nu mawi teu bukti beunghar teh kitu tah tingcakeulah aing ngadua ka Allah teu diijabah ah ibadah aing na ge can bener kitu we. Ah, rumah sa diri loba dosa itu. Wasurupi yang terkadang dikaitkan di ijabah doa teh kana pirang syarat. Ispa sarok mangkamili salhaku bi ilmiha kana uningah na asbab yang surup. Dunal abdi majal mama tenyaho. Li hikmatin karena aya hikmah. Aya hikmah dina waktu tahun eta perkara anu alus kana teu diijabah anu kauninga ku Allah. Naon? Balas latifna Allah. Daripada diijabah sia bakal sombong. Numawi teu diijabah beunghar tahun eta sabab teu diimbangi ku ilmu. Cek Allah sia beunghar tahun hareup asal daeknya kan ilmu. Tah teu katingcak sarat. Teka tindak kodiahnya, teka tindak syarat yang rukun. Ayo we, ngarep-ngarep benghar. Ari ibadah tara. Bener heula cik Allah ibadahnya. Kakarak sia dibere ilmu. Aya hikmah dibalik te janji te bukti. Ia makin Allah. Tadi ulah di dalilan. Ulah di dalilan. Ulah di dalilan ku hikam iya. Aing rek mere duit kamane sajutanya. Poe anu. Beteh terjadi mere duit ma. Lah ayu syaki kana pilwa di adam mukil mauduh. Ulah diterapkan kadiri ulah. Eta mah bisi dalil bohong. Teruskeun yuriduha ngamaksud ngeresakeun Allah kana ieu hikmah aya hikmah anu tersembunyi di balik teu bukti janji Allah. Naon hikmahna? Balasnya an Allah, balas latifna Allah. Wa min hadal qismi jeung tina ieu bagian ma ari perkara yaku anu tumibama libatil aulia aya wali oge itu Allah janji ka wali teu bukti ayuh barokan yentah di bejaan ieu batul aulia dianalkan sanyana kalakuan eta yasul bakal hasil pihadal amidina eta naon kaza anu sumalaya suruh terkadang tuluy teu hasil ieu za Allah
janji kaba il aulia terbukti. Ing, lamun aing janji kaita jalma cek Allah, rek legit kepercayaan ka aing teujian gerurang. Paya kau mangkatumi panam badun es. Ti irotin dina ngapalirna manusia. Ayah jalma kupedah janji tebukti ngapalir. Waminhu. Jeng etatina sebahagian. Jeng etatina sawaresna. Hadal kismite ya. Tina sana bagian anu tebukti janji Allah. Maari perkara. Wakoh anu tumi bama lahu kakangjing Nabi amal Hudaybiyah dina tahun Hudaybiyah tahun ka-7 melangkah ka-8 terbukti putuh Mekah teh. Jadi idaja anasrullahi wal fatu teh diundur deui. Min akhbari Nabi teh geus ngopen barge mun jamanana mah geus mere SMS ka penduduk Mekah teh tahun ka-6 rek merdeka terbukti. Nah bohong Nabi sanes tadi geus dibahas li sahabati bil fati kana merdeka kota Mekah idaja anasrumbo sumalam yasul ternyata teu hasil ieu putuh Mekah dina tahun harita tidalikal am dina tahun kageneup Hijriah teu merdeka balpi amin balika dina tahun badaan dina tahun ka-7 teh merdeka na tebuh teh fa ida khotor mangka di mana ngeretek lil murid kasih murid naon khotirun rohmaniun keretek bangsa rohmani keretek rohmani tadi geus dibahas anu disebut sahlul awal sahlus sababil awal au malakion atawa keretek bangsa malaikat. Ternyata sumalam yasul, ternyata tului tehasil naon pomuktadohu. Nudi perdihku iya khawatir rohmani jeng malaki. Tebukti. Etala yang bagi tepantes naon ayah syuka yentah mang-mang yesi murid. Bihusulil ma'udina hasilna nu dijanjikan ku Allah. Ongkogis ngeretek hati sejanji sebukti. Baliam bagi balik tah pantas kudu. Naon ayak ripayen kudunya ho si murid. Kodrohu kana darajat murid. Wayata adab jeng kudu gawe adab-adaban murid ma'arobihi. Sarta pangerana murid. Ngadu'a kudu make adab-adaban minta oge kudu make adab-adaban. Tah teu ditingkat kodiahna teh adab-adabanna teh. Jeger we inget kana ijabah. Wayaskuna jeung anteng ieu murid. Ilaihi ka Allah meunang kitu dongirna. Cicing ieu murid ilaihi kana ieu adab meunang. Bima dina perkara wa adahu anu geus janji Allah ka murid bihi kana ieu teu dipingcat ta kodiahna syarat jeung rukun. Wala teu jelasnya. Wala yasyakuka jeung ulah mang-mang ieu murid pidali dina ieu mah wa ada perkara nu dijanjikeun teh. Wala yuzalzilu jeung ulah matak galider kenjlong. Naon iti koduhu pate kadang murid kudume janji teu bukti. Faman mangkari sajalma eta kana nu kabuktian siman eta kazalik nya kitu teu galider pate kadangna teu goncang imanna. Goncang teh naon teu galau. Apal galau. Galau teh galeto. Naon bahasa galau teh. Bahwa mangka ari ieu mukmin eta ari pun bila jalma nu marifat ka Allah. Jadi ieu nu tara galider hatena sanajan Allah geus janji hanyalah arif
jalma anu geus marifat mah teu matak galider teu diijabah doa jeung teu dicumponan kahayangan. Itu cara nanti. Hari urang mah abidin, ah mata putus asa. Salimul basiroti anu salamet sirne, munawiru sariroh anu caang sir, wa ila ngan lamun eta jalma canepi kana makom arif nu salamet sirne, ah fa alal aksi eta mah tantu matak jadi galider hatena. Kunaon ku janji teu bukti, bukan janji kan gitu lin, bukan janji tapi bukti yang menanti. Mintalika tina arif, ari muridin mah jeung mahjubin pasti galider hatena, kudu meh Allah janji teu dicumponeun. Ari arif mah moal. Sabab ari arif mah teu ngarep-ngarep kana aen matluk tadi oge. Urang ieu mah nu mawi Ki Musadif nyindiran ka urang. Lamun jalma ngadua geus lila teu diijabah, galider kene hate, timbang kene hate, galau kene hate, geus dicap we arifin mahjubin ngaranna nu kitu. Lamun geus teu galider, geus arif billah salimul basiroh munawiru sariroh ida putiha lakawijhatun minat taharuf